Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagiakeun mitra dangu Mang Barna bade ngadongeng deui wae neraskeun hanca garapan ukatuna carios kalayan judul Purnama karangan Mang Wahyu Adam. Mitra dangu urang teraskeun hanca nukatuna waktos dinten kamari. Ayeuna mah jeung ka seri anu ka-20 nya mitra. Mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae hanca nukatuna teh upami telepat mah parantos dugi ka. Aduh, hatur nuhun Aden Asep Ujang. Dupi ieu cai ti uyut supi pasihkeun entong. Ari alusna mah entong mah ulah rupa-rupa teuing ubar teh. Leukeunan wae ku ubar ti kuring. Tapi lamun keukeuh hayang mikeun da meureun eta cai teh hasil ikhtiar mah jeung abah anu deur-deuran ka tempat nu jauh nepi ka kapaksa ninggalkeun budak anu gering. Nya teu naon-naon inumkeun we ngan wayahna kudu ditaheur heula si ngagolak engke geus tiis kakara inumkeun ka budak. Tah upami telepat mah parantos dugi ka dinya nya mitra. Kumaha terasna mangga urang sami-sami Bandungan kumaha jejer ieu carita lalakon purnama teh. Sok ah kaparayun sadayana. Sampurasur mitra haturan. Hatur nuhun ah kana parantos ngiring adedeul ngiring ngareuh-reueuh kana acara dongeng-dongeng ti kasepuhan. Mugia janten pangbeberah kana manah panghibur kana kolbu. Oge ngajantenkeun ladang ibadah kanggo kasepuhan. Kali tong hilapnya anu teu acan subrek-subrek heula. Sapados langkung euyeup mitra nu ti kalerna ti kidulna ti wetana ti kulona mangga kadarieu hatur nuhun wilujeng manco kitu ceuk purnama ngaraskeun kana hasil ikhtiar eta kolot. Ah maawaka atuh Aden engke we hoyong ningal heula hasil tina landung pamasihan Aden. Nanging ayeuna oge parantos tetela geuning pun anak teh getihan deui. Duh, nalika dikantunkeun ku emak sareng abahna mah parantos ngahariwangkeun puguh oge. Sasatna ku emak teh satengah dilapurkeun. Lamun aya bae umurna panginten emak teh bakal hasil kenging lanong anu mujarab. Atuh upami diponokeun umurna panginten emak jeung abahna teh disampakeun teh mayitna ceuk mauyi bari ramisa. Tah ayeuna mah hayu ieu budak urang bawa deui ka imah tuh samakna paranti sarena keur dipoe-poekeun malah di jero imah oge geus dibersihan ku Mang Obos disebrokan ku cai nepi ka bersih atuh janela jeung pantong haja dibuka-bukakeun ngarahegar kuman-kuman panyakitna sinaparaeh kasorot ku cahaya paronpoe. Ceuk purnama bari regayeng mangku eta budak. Bah Uyi jeung pamajikanana ngan ukur ting polohok. Sarerea tuluy arunggah ka imah. Atuh pribumi teu beki kageuteun we sabab kasampak di jero imah teh. Nya bae jadi bararesih padahal basa ditinggalkeun mah kacida kalotorna jaba barau nu utah miceun. Aduh, Aden, mah teh ka cida bingahna kadah kumaha atuh narimakeunana geuning Aden teh sakitu sarae manahna. Lamun mah jeung abah hayang narimakeun ka kuring, babari turutkeun we pangjejeuh ti kuring. Taina nyokot samak anu bersih, ieu budak teh urang sarekeun dina samak anu bersih. Oh, karesan. Aya atuh samak saheulai deui paranti nampi tamu mung kumaha Aden moal dicalikeun dina samak panginten. Tong mikiran kuring mah utamakeun mah ieu budak we yeuh. Bah Uyi teu kaleket tuluy nyokot samak bersih di kamar geus kitu mah tuluy
diamparkeun di tengah imah ku pamajikan anak. Budak teh digolerkeun teung silila nya beunta ret kanu ngariung. Mak, hayang dahar mak. Cik budak sorana mimiti harus. Syukur ujang geuning maneh teh cager. Duh, rek dahar naon atuh. Da macan boga naon-naon ujang. Ma uyi bisa gigireun atuh teh jadi bingung. Da puguhnya teu boga dahareun. Tapi Mang Obos hideung nyokot deui bubur lolos tina gemolan anu masih keneh aya dina golodog. Tah bari ieu we atuh mah ulah waka anu heuras-heurasnya ceuk purnama bari mikeun bungkusan bubur lolos ka Ma Uyi. Hatur nuhun aden, Cing Ujang, ieu geuning aya milik maneh. Top keur maneh ieu. Pokna Ma Uyi mikeun bungkusan ka anakna, budak teh tetela geus bisa hudang tuluy anak kaksila. Camuil-camuil ngadahar bubur lolos mani ponyonaker. Saeutik-saeutik we Jang, ulah wae ka hayang dahar seubeuh nya. Bisi beuteung Ujang asa ngegentak ka asupan dahareun. Cek purnama bari ngusapan sirah eta budak. Bah Uyi jeung pamajikanana hatena ngarakacak. Teu sangka bakal aya jelema nu sakitu hade-hatena mikanyaah ka anakna. Ari Bah Uyi ret deui kana palupuh anu geus bersih geus kitu pok nanya ka Mang Obos. Hai, ieu teh siplokan ku cai di mana Ujang? Menang-menang dati Ki Carda. Nah jadi panggulan di pancuran orang cukang hirang. Walon Mang Obos. Hargening di widian kumanehna. Nah make di idinan. Pokoknya asal hatena teu boga niat jahat. Tang tu batur oge moa boga niat jahat ka urang. Malah kuring dikungsi rek ngesian gendong. Ngan kaburu pangih jeung Ki Karsan. Lodong na dikadek ku bedog nepi ka beulah dipikir ku kuring bet anu dalakama lain Ki Carda geuning tapi Ki Karsan oh jiga nu haja we hayang nyang sara urang dieu ceuk Mang Obos keuheuleun ih saleresna pisan Ujang ari urang dieu mah teu hoyong pacengka dan sareng batur henteu kandanan urang cukang girang maka sebatna. Eta teh masih keneh tatangga. Nanging abah sareng para kanca di dieu teu tiasa majar kumaha da kakawasaan aya di Ki Karsan eta deh. Ceuk Bah Uyi ngedalkeun eusih hatena. Tapi ngomongna kitu teh bari ngalieukan kaburuan. Kawas nu sieun aya nu ngadengekeun. Purnama ungeuk-ungeukan sabab beuki tetela Ki Karsan nu jadi bibit kagorengan teh tina asal dendam pribadi nepi ka tuluy ngorbankeun katengtereman urang lembura. Purnama jeung Mang Obos satuluyna mah dicanet ku pribumi sangkan ulah waka neruskeun lalampahan atuh teu bisa nampik sabab hayang sakalian bari mereskeun pacengka dan urang cukang girang jeung urang cukang hilir sangkan ulah mawa korban anu leuwih loba. Atuh sahlaanan gemolan teh diunggah-unggahkeun ka tepas imah. Kabeneran imah Bah Uyi teh aya tepasan tapi kabiasaan urang kampung eta tepas teh teu dipiningan kabeh. Nah, ukur setengah anak. Jadi luhur namah ngebolong we te dibilikan. Eusi gemolan anu mangrupa-rupa kadaharan pamahanan urang Cihaur masih keneh loba. Atau sakalian we di berakin sangkan kadahar kuna boga imah. Duh aden. Nah beti balik sanes pribumi anu nyuguhan. Ya makalah tamu anu nuangkeun. Cek Ma Uyi. Sumuhun aden. Aduh.
Mani asa isin we yo. Ken bae da mana kitu oge rejeki sarerea. Ta ieu kabeh teh pamahanan urang Cihaur. Ma, jadi hartina rejeki keneh abah jeung emak ieu teh. Tapi geura tarimakeun malah tah ieu cai oge mawa sababaraha kele ieu. Top keur di dieu sawareh bisi si Ujang hayang nginum. Cek Purnama ngasongkeun timbal ka hareupeun pribumi kumplit jeung deungeuna. Atuh era-era oge teu burung we ditarimakeun. Eukeur mah diasong-asong katurug-durug beuteung geus sababaraha poe teu kararaban sangu. Atuh calebek bae dalahar mani ngalimed. Jadi getih jadi daging teh saenya na pisan. Kacaritakeun isukna budak tehnya ancageur kasemona berag deui awakna cenghar malah tuluy ulin di buruan ngan sakeudeung beja aya semah bisa ngubaran anu gering geus nyebar ka urang kampung. Atuh beurangna mitra kaum dangu hebiasa we ting torojol ka imah Bah Uyi. Hay geuning eta jag Bah Uyi. Budak teh lain kamari mah ngalempreh. Asugan aya keneh ubar da anak kuring mah beuki pikahari wangeun yeuh. Cek Mang Somad bari nemongkeun pasemongan anu halas. Nya jenah bejana abah tas ti mangahang tangtu ubarna geus meunang cingkuring menta keur ngubaran si bungsu yeuh. Sarua ti poe kamari ngan utah miceun bae. Cek Juhro bari namprakeun leungeun. Ih, pek teh deuing. Da aya keneh ubar mah. Memang nya kuring teh tas balik di Mangahang. Nya eta menta ubar di Uyut Supi, tapi ubarna mah can kungsi dibikeun. Har, kapan eta geuning si Ujangna geus jag-jag? Nani ubaran ku naon atuh? Ih, puguh di ubaran ku ubar pamasihan di Den Purnama. Tak iya nung duaan teh tamu kuring. Malah lain tamu kuring wungkul ketang. Tapi tamu urang sarere ya. Sabot kuring keur eueuh. Aranjeunna teh geus rumawat ka anak kuring. Kalayan alhamdulillah budak teh cageur. Malah ieu di jero imah oge disebolokan kujang obos. Nepi ka bersih na puguh oge. Ah jadi era we kuring teh. Cek Bah Uyi nuduhkeun ku inung leungeunna ka Purnama jeung obos. Atu sararea tinggal yuk arisa maruk nama semah kawas maranehna nurek menta ubar ka Bah Uyi. Barang dituduhkan gitu ku Bah Uyi Purnama ungek hormat bari pok nyarita. Laras pisan sim kuring teh gaduh ubar. Anu tetela parantos tiasa nyagerken si Ujang puterana Abah Uyi. Nanging sing emut kuring mangan darma cukang lantaran dari anu ngadamangkeun mah lain kuring tapi Allah subhanahu wa ta'ala. Duh aden hapunten we yeuh mang teh kirang naringakeun boro cing teh kumang teh diantep we teh ditarik teh ditahakun kumaha tuh aden urang dieu teh meni seueur pisan anu katara jangku panggebug utah miceun. Parantos sabaraha urang nu maot walipun anak oge ayeuna teh nu juripuh. Nu mawi sakantanan we mang teh wade nada pilanongeunana we ieu teh. Cek Mang Somad. Mangga lanong mah seueur keneh. Sakur anu teu damang piwarang ka dieu we. Nanging ubar wungkul kirang aya mangpaatna saupami teu disarengan ku kabersihan lingkungan. Margi kabersihan teh pangkal kesehatan. Kabersihan teh sabagian tina iman. Mangga ieu tampi sabungkus sewang. Pasihkeun sadinten 3 kali. Sing seueur ngaleueut we upami tuang ulah waka di pasihan anu geuras-geuras. Pasihan bae bubur. Cek Purnama mikeun ubar sabungkus sewang. Atuh sararea mani aratoheun sarta ujug-ujug yakin yen nu garering teh bakal calageur.
Aduh, terima kasih ya. Mugi-mugi we kasayan aden kenging pahala ti Allah. Cik Mang Somad bari acong-acongan nyembah. Kayalah Mang, kuring hayang nanya ari di bumi sareng di buruan teh baral sinte. Mawi kalau teraden di buruan teh kaurus margi nyeta bangreng kuno teh damang. Atau di dorompok semua wana margi teh ya cai kanggo kebersihan. Tadi nadenget ye cai teh nuju seseut pisan lah. Nyeta balora kanggo nyeblokan dorompok atuh. Kanggo nginum oge kapaksa ngenal kenji hujan. Padahal kapungkur mah pancuran teh ngagalontor kitu teh den. Aya nama cai teh dipenet ku urang cukang girangnya. Sumuh nya den. Urang cukang girang mah miuni iblis. Manita aya pisan ras-rasan puguh oge. Kitu jelek salah saurang nyaritakeun ka urang cukang girang. Tapi apan jalan kangge maranehna oge ditutupan ku urang dieu. Janten wae naon panginten malas di ditu nama. Janten ayeuna mah ulah nyalahkeun batur kudu mawas diri heula we da. Nya kitulah jelema mah leuwih babari nenyo kasalahan anu aya dina wadan batur batan kasalahan anu aya dina diri sorangan gitu tah. Cek purnama maido ka urang cukang hilir. Atuh sararea caricing tina lantaran guru masa. Bah uyi tuluy nemrong. Da nya tu euy. Sadayana cariosan den purnama teh teu aya nu lepat yeuh. Saanyana urang ayeuna seuseut cai teh tina lantaran heuh tamaha ku polah urang sorangan we. Nah, tu jalan urang cukang girang beti tutup. Is eta ari bah uyi ari naon teh? Nya da urang menyempuanan parentah ti Ki Karsan. Ari teh diturutkeun kapan abah nyaho sorangan kana adatna Ki Karsan. Taina kieu? Cek Purnama mangih usul. Salaresna ari cai kanggo mani sareng nginum mah teu kudu susah. Sabab tanah di dieu teh deukeut kana hulu cai. Matak naon upami ngali sumur? Ngali sumur. Ah. Teu acan kaemut ka palih di nyama margi asa teu gaduh tanaga kanggo kulakuli teh. Itu tah. Muhun Jang. Teu acan kaemut teu ka di nyama. Cek Mang Somad. Poe ieu kuring bade nyontoan nyieun sumur di buruan tukang. Bumi bah uyi. Pek caina mangpaatkeun ku sadayana. Cek Purnama bari jung nangtung. Dituturkeun ku Mang Obos. Ari urang kampung mangan ukur silih reret. Weh lain ato. Tapi jiga nu hariwang. Mana-mana gitu Ki Karsan euy. Ada orang ge lain teu bisa nyeun sumur teh. Ngan kapan dicarek ku Ki Karsan. Cek Mang Somad ngarewos. Ya euy. Cek Ki Karsan teh sakur cai nu aya dina tanah tangtu bakal diwerjit. Oh, diwerjitan ku urang cukang girang cenah. Kajaba lamun cai nu datangna ti langit. Nu mata Ki Karsan mah kajeun nyieun balong keur nampung hujan geuning. Cek teu sejena bari mencorong ka Purnama jeung Mang Obos. Anu arimit kaburuan tukang bari marangul pacul. Ya kan bae kumakarep nawe atuh ah. Ayeuna mah hayu we urang bikeun heula ieu ubar kanu gering. Cek Mang Somad bari cengkat ditarutu. Cek Mang Somad bari cengkat atuh nu sejena oge sarua tuluy tinggaridig baralik ka saimah saimah. Sedengkeun Purnama jeung Obos mah ngagecruk we ngali taneuh keur sumur sabab taneuhna deukeut kana sumber cai teu kungsi lah geus aya caian. Beres ngali tuluy dibebenah sumur teh disarigzig. Disarigzigna teh ku awi dibulidkeun
sagedena sumur. Sakalian nyieun keur tempat mandina, sarua deh dikubeng ku awi bunyi pisan. Handapna di dedamparan ku batu lempar, maning araruneuh pika betahin anu ngoyok dicai. Mangga geura pake bah, bersih kene cai sumur tibatan cai kula. Bade dipake mandi, bade dipake nginum, kukumah wadah atawa nyeuseuhan. Ngan kade kanggo nginum mah, kedah ditaheur heula. Singa golak ngarah teu jadi panyakit. Pang-pang na kebersihan lingkungan teh kedah dijaga. Ulah nepi ka kalotor atawa rarujit. Dupi maricin di dieu sok di mana abah? Cek Purnama bari mencerong kabah uyi anu harita katemong bunga. Nanya sumur geus pinuh ku cai. Aya disisukan saat cun gitu tah. Aya di kebon. Ah kumaha parengna we aden upami hoyong teh rukutuk. Upami hoyong di kebon. Rukutuk di kebon. Atanapi disisukan saat. Eta teh lepat pisan margi caket pisan kana panyakit. Sarang nadei teu nyumponan kana syarat kasehatan we. Da ari saya nama kedah nyieun jaman atawa lamun bade dicai ulah disusukan. Da susukan mah caina leutik, kedah ngadon di walungan anu caina ageung, anu ngagulidag gitu tah. Oh iya walungan Cimanuk sun, nanging rada tebih di dieu mah. Nu mawi haroleameun ge gitu tah. Ada ku emutan mah pikeun kasehatan sareng kabersihan. Maksana kangge kabersihan urang keneh mah teu kedah naon kitu kasabatna teu kedah oream. Itu atuh ayeuna mah datu saya sumur. Mangga cobian ku abah bilih bade siram. Loh, nyaeta ieu awak teh mani asa bayeung yang ge yeuh mana teuing segerna upami di banjuran ku cai bersih panginten nya. Ceuk bah uyi bari sup ka tempat mani anu dikubeng ku sarig siga awi. Purnama jeung Mang Obos mah ting laleos init. Gek diuk disaung ngareureuhkeun cape. Purnama gogoleran Mang Obos silatutug bari ngelepus udud daun kawung. Urang jauh deh aya lumahanan beas agak lagu ningsep. Kumang deh di pasikeun we ka Mang Uyi sina disangu. Cek Mang Obos bari nenyok kana beungeut Purnama anu keur lalangkarakan hatena muji kana keurit beungeut eta jajaka anu beuki sidik ka Sepraspati. Eh nya nuhun atuh Mang mun pasikeun we mana kitu oge parantos milik nama Uyi meureun da kurang digegemol oge keberat-berat sareng deui ari parantos asak mah tangtu bakal disuguhkeun deui ka urang. Emala Purnama, tapi disaprak Mang ngiring ke Asep-Sep. Rasaan yang meni asa halalampang gitu dah. Halalampang ku maha Mang? Simun halalampang gitu dah asa beki nyerangan dosa deh. Margi diajak wae kana amal saya. Sun seperti saya nak mengalikin sumur. Ngaranongan anu teu damang juga weh atuh ieu amal saya teh sing janten jeung jalengan urakeun jaga di akhirat. Leres, si anu terang tiasa dianggo ngalunasan dosa Mang. Ceuk Mang Obos nemongkeun kasugemaan hatena. Nya syukur we ari katarima na hade ku Mang mah. Danya kitu Mang nyeun kahadean teh jiga hese tapi sabenerna mah babari. Ceuk batur mah geuning nyeun kagorengan babari pisan lir ibarat ngotretkeun kayu api. Padahal ceuk kuring mah nyeun kahadean oge sarua babari. Nu hese mah niatna. Dina sagala rupa hal oge ari niatna kayang matang tu moal aya nu hese. Niat bari jeung prakna. Leres gitu Asep, leres. Karaos kumang neme. Waktos diajakan ngali sumur. Kawitna mah meni wegah margi tangtos bakal ngaluarkeun tanaga gede cing teh. Nanging ayeuna saparantosna rengse dipigawe. Awak teh
capek nanging nikmat sareng seger kesang keluar ngagarajag. Tapi semang teh sehat pengennya sep. Nyaki itu pisan mang. Aduh, alhamdulillah sep lah. Mung tangtos mang bakal aya risikona. Oke, sep. Nah, ama kita sukain. Mali sawang suna kedah atuh-atuh. Margi urang kampung ieu bakal moal sesit ku cai. Kandenan upami ditarurutan mah. Nyariin sumur di unggal imah gitu tah. Tangtos bakal ageung mangpaat na kamaranehanana. Nya ari nyeun sumur di unggal imah mah jigana moal tiasa mang. Margi kabiasan urang dieu mandi, nyeuseuh, kukumah. Jeung micin teh disusukan. Janten upami bade ngarobah kabiasaanana teh tangtos moal tiasa sakaligus. Kada saeutik saeutik teu bae ayeuna mah sina ngaralat cai ka dieu we. Ka cai umum ngan jigana bae bakal dihalangan ku kikarsan. Ah gambil yeup. Gambil urang sadarkeun we ku urang da urang mah. Mung sakadar hayang nulungan ka urang dieu. Cik, nah urang rek dilepatkeun lamun urang nulungan urang dieu, nyadarkeun urang dieu. Mangga we emut. Cik mang obos. Bari ret kabah uji anu kakara kaluar ti sumur. Alhamdulillah, seger pisan Asep. Aduh, parantos lami tara gegejeburan dina cai bersih. Ayeuna menak cai bersih mani asa ngimpi Asep. Cek bah uyi bari seuri keur kitu kurunyung anakna kate nyona geus jagjag pisan. Uing ge hayang mani Abah. Ih, kudu bebejah heula atuh. Kakang Aden. Temal bah uyi bari nenyuk ku inung leungeun ka purnama. Ah, nah make kudu awatos heula ka abdi. Mang Abah bade mani mah sing raos-raos da milik Abah. Ujang eta teh. Mun Abah de mani ah. Asik. Budak teh asup ka tempat mani, gejebur-gejebur mani bari susurakan bangun nuji gerahna keur. Mun tong wae kami jah si abi si karugrag. Nyaho hudang gering teh. Bapana nyentak. Wah, badak geus cager. Tah meni seger kieu ari mani ku cai sumur teh. Lain ti bare to Abah nyeun sumur teh atuh, Bah. Cuk budak bari narowéco. Purnama jeung Mang Obos mangan ukur sareuri. Milu atoh nanya budak meunang kabungah teh. Mitra dangu beja yen Abah uyi. Boga sumur geus nyebar ka urang kampung. Atuh anu imahna. Padeukeut jeung imah Bah Uyi mah daratang marawa lodong nu ngadon mani nu menta cai keur nginum kabeh eueuh anu dikoretkeun jeung tetela deui di dinya mah subur ku cai sakitu pada ngalatibatan saat kalah kabeuki loba harita Mang Soma keur nikeureuh leumpang rek ngabejakeun ka purnama. Yen anak nanu gering teh cager. Di jalan pangi jeng Juhro anu keur mangulodong awi. Atuh Mang Soma teh kerung heraneun. Ari maneh ngaracai ti mana Juhro? Nyeta ti sumur Bah Uyi. Jaba herang jeng loba caina teh. Walon Juhro bari tuluy ngingki gue. Sumurna nahaon Juhro ari taeun teh nyarita teh. Ngairaha Bah Uyi nyeun sumur. Kamari apan dipangnyeunkeun ku semana teh ha? Gara jungkan itu, kayaknya aku sorangan kayak itu. Cek Juhro bari terus we ngingkig ngajauhan Mang Soma. Mang Soma teloba tatanya deui. Gidig neruskin lalampahanana. Da maksudna ogerek mangihan purnama. Nepi ka imah Bah Uyi. Nyabai loba jelema anu keur ngarara cai ti sumur. Geus nyampak di buruan tukangin imah. Beunya wae geus aya sumur ye. Mana naon kitu kikarsana. Ceuk lantas hate Mang Soma bari tuluy nyampeulkeun ka Purnama jeung Mang Obos nu harita keur dariuk dina
kurodoga. Aduh, Mang Tete Kinten, nganuhun kenana ya rehna lanung pemasihan Asep teh. Tete lamu jarab bisan jetu lah. Menitok cer. Pun anak lir ibarat nung ngadadak jag-jag gua ringkas. Nun pisan Asep. Mang teh berat nyuhun berat nanggung ya berat narima kenana. Duka kedah kunaon mulang dari mana ka Asep ya. Cek Mang Soma tisirik na acong-acongan nyemah tina wahing kubunga. Ah gampil mulang tarima nama Mang. Asal Mang daek ngalakonanana we. Duh kedaku mamang teh atuh Asep. Mung dina danget ieu mamang teh nyeta teu acan gaduh kaemutan margi gaduh sawah sacangkewok oge kagaringan. Ari kuring mah teu hayang dipulang tarima ku hartabana Mang. Hayang sote ngadenge Mang bisa murang tarima kana nyageurkeun anak Mang. Cik saha nyageurkeun budak Mang teh? Janda ada aya sanes. Apa nanong dipasihkeun ku Asep? Janten Mang teh kedah nganuhunkeun teh ka Asep. Ih, salah tuh Mang. Cik tadi oge kuring mangan sakadar cukang lantaran. Nu nyageurkeun budak Mang mah tayarian Allah Subhanahu wa taala. Sanajan sakumaha mujarabna ubar, tapi lamun teu dikersakeun cageur ku Allah Subhanahu wa taala, nya tangtu moal cageur atuh Mang. Jadi upami emang rek mulang tarima mah kanyeuna pisan. Asal daek ngalakonanana we malah sanyana lain. Saukur tu marima wungkul Mang, tapi urang boga kawajiban anu saestu, hukumna ge wajib. Nyaeta kudu daek salat anu lima waktu. Ulah belang betong, subuh, lohor, asar, maghrib jeung isya. Dekul salat saluyu jeung aturanana. Lapor ka Allah nu geus masihan, kabungahan jeung kanikmatan. Nya kanikmatan pikeun urang. Pon kitu deui lamun urang diparengkeun mangih kasusah. Laporkeun ka Allah sangkan buru-buru dipasihan jalan pikeun nyingkahkeun eta kasusah. Ayeuna contona. Mang meunang kabungah jeung kanikmatan tina lantaran budak nu tadi rek sahoseun ngaledak cageur. Geuwat Mang teh syukuran. Lain syukuran ka kuring pedah nu mere ubarna, tapi syukuran kanu kagungan umur eta budak. Nyaeta Allah. Sabab dawuhan Allah dina Al-Qur'an, sing saha nu syukuran ka kana kanikmatan di kami, tangtu bakal ditambah deui eta kanikmatan teh. Tapi sabalikna, kasing saha anu teu syukuran kana kanikmatan ti kami, geus tangtu bakal meunang ajab atawa hukuman. Ceuk purnama teu waleh hayang ngelingan kaunggal jelema bari nyebarkeun ilmu ladang ngulik di pasantren. Mang Soma ngabandungan kalayan daria dina hatena jorojoy, rasa era tina lantaran rumah sa tara inget ka Allah. Tong boro keur susahna. Dalah keur senang oge tara eling. Geus ngadenge piwejang ti ajengan anom mah kakara hatena kabuka. Laketai hatena ngarakacak rumah sa loba dosa. Duh, harus pisan Asep. Mang teh. Maos. Astagfirullahaladzim. Rumah maos pernah selami tara sholat. Padahal sakirang kumaha Allah mamasihan rejeki sareng umur panjang gak Mang. Mang janji ti kawit dinten ieu pada ngawitan di ngadegeun sholat. Astagfirullahaladzim. Hapunten dosa-dosa abdi. Cenah cek Mang Soma bari curucud cipanona nyurucud. Tandaningnya aniatna teh dibarengan ku hate anu ikhlas. Mang, geura mani atuh. Kuring ge meni seger yeuh. Lah. Cek tetangga ana anu harita kare kaluar ti sumur. Nya euy. Kuring ge hayang mani. Duh, Asep hapunten atuh Mang teh. Bade ngiring mani di sumur kangge ngadamel Asep. Sareng si Ujang. Cek Mang Soma bebeja heula. Tang bebeja ka kuring atuh Mang. Tah kana bogana. Cek purnama nuduhkeun ka Bah Uyi, harita narojo ti jero
Hai, hai. Nah, sampai ku hai, atuh. Soma, sing laluas ya kadinya. Ngan guru daek pilih genti, weh, jung batur. Top teh teing parake. Anggap, weh, sumur anu sararea, sumur umum. Hari kikarsan aja di lemur, ente, Soma. Cek bahuyi, ingetin kaki karsan. Sabab di Arab-Arab nyamperkin can kurunyung bae. Nyata ker ubuh cenama ker maraga ciwangi. Tak marag naon cena. Ah, abah mah kawasan itu apal wae. Biasa we marag main ceken jeng domino. Cek mang somad bari leos kasumur. Tah gitu karsep naki karsan mah den. Karena main sarang ulin. Lumawi ngahaya kampung majigana teh. Teka palire we teteh. Cek bahuyi kehelin. Purnama mah tenai malan ngan ukur ungek-ungekan we bari mesem. Nungakutan cai lir nutaya towong na jiga numang pang mengbeng. Iwa nungaradon mani teh. Nungesian lodong. Keringinum jeng ayadei. Nuker marsihan imahna. Urut kagilehan kakotoran kunu gering. Aya deui anu keur nyebor papalakan di buruan. Atuh papalakan teh salager ayeuna mah. Meunang sababaraha poe urang lemur teh hojih ku cai di sumurna Bah Uyi. Malah sumurna Bah Uyi teh tibatan saat kalah ka beuki ngumplang. Mitra urang ringkeskeun ieu carita dina hiji poe. Isuk-isuk keneh purnama jeung Mang Obos geus pada ngariung ku urang lemur cukang hilir. Si ngoreng purnama teh keur ngajak badami tina perkara susukan anu saat ngoletrak. Sanajan urang lemur ayeuna bisa mani jeung inum tapi tetep sawah mah bareulah lantaran teu kacayan ti susukan. Sakali deui sim kuring umajak kasakumna urang kampung cukang hilir. Hayu, urang singkahkeun rasa memusuhan jeung tetangga teh. Ayeuna mah geus waktuna urang digawe babarengan ngawangun kampung tempat matuh banyar karang pamidangan. Keun bae anu geus manggeus ulah rek manjangkeun ka gorengan. Angur si urang baladah deui hirup paheuyeuk-heuyeuk leungeun jeung tetangga urang di kampung Cukang Girang. Jalan maranehna teh urang buka deui supaya cai susukan anu berasna ka ieu kampung dibedahkeun deui. Urang sarerea bisa tatanen deui sakumaha sasari hasilna keur dahar anak pamajikan. Kitu ceuk Purnama Biantara bari nangtung dina nengnong. Cager wara midra anyakal ka bujeng nengnong. Cekap dugi ka diheula. Hapunten samudaya kalapatan nuhun kana perhatosanana. Insyaallah enjing urang teraskeun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ca